Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi yatarahamu ibaduhul mu'minun wa bi inayatihi wa taufiqihi yahtadid dhalun wa yartaji'u dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, masih pembahasan di surah Ar-Rum ayat ke-39 dan 40. Di minggu yang lalu kita telah membahas tentang bagaimana adanya hak infak sodakoh dari orang termasuk kerabat dekat, fakir miskin dan juga ibnu sabil. Nah, itu berkaitan dengan masalah pemberian. Ini masalah pemberian. Di ayat selanjutnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa ma ataitum min riba liyarbua fi amwalin nasi fala yarbu indallah. Dan apa yang kalian berikan dari bentuk riba, dari bentuk kelebihan, maka itu tidak akan bertambah di sisi Allah. Nah, kita menemukan kalimat riba. Air riba halal haram, Bu? Oh, juga haram, weh. Juga haram riba tehnya. Riba teh haram. Nah, kali ai kafir saya awon. Kafir saya awon. Kafir saya awon, Bu. Oh, ya awon kan harus ada EKG. Kalimat mah netral, kecuali kalau sudah ada objeknya. Goreng soteh mun kafirna ka Allah, mun kafirna ka togut, ka setan. Nah, ayeuna riba. Aya riba saya awon. Riba nu mana tergantung tah. Ditungguan gitu. Tergantung. Ustaz Biptama biasanya mau nanya jawabannya tergantung. Ngan tergantung naon tah eta luar biasa. Jadi pengertian riba dulu. Jadi kita berpijak pada bahwa kalimat itu pada dasarnya netral. Dia tidak ada yang baik ataupun tidak ada yang jelek kecuali setelah diterapkan atau sudah ada maudunya, ada objeknya. Berarti kalau riba itu kelebihan asal pokoknya. Wabi ditaros ai lebih baik atau jelek? Lebih naon Ustaz? Nya, ai Bu hoyong lebih, hoyong kurang. Oh, katanya. Nah, berarti kita tidak bisa menentukan karena kalimat itu pada dasarnya netral kecuali setelah ada korina siakul kalam pembahasannya tentang apa, maka baru kita bisa menghukumi suatu masalah. Nah, ini riba itu kelebihan. Kalau kelebihan dari pokok pinjaman, nah itu disebut dengan riba. Ya, secara syariat pada surah Al-Baqarah yang telah lalu yang dibahas tentang riba. Karena ada kalimat falakum ru'usu amwalikum, maka kalian itu, hak kalian itu kalau misalnya bertobat berhenti dari perbuatan riba, maka bagi kalian tetap hak adalah pokok yang dipinjamkan. Sederhana riba mah kieu, Bu. Meminjamkan 1 juta nya kudu dibalikeun 1.200.000. Ya, itunya meminjam 1 juta kudu dibalikin 1.200.000. Hutangna sabaraha? Anu 200? Leuwihna, tah riba lain. Acan tangtung. Tergantung deui. Nah, Ustaz ya. Ongko cenah riba teh leuwih tina pokok pinjaman, tapi can tangtu riba. Nah, can tangtu riba ke kieu. Tuh ayah sana yang mas kalewihan sisa bagi usaha
aya imah kasayan ti abi, tah berarti anu riba naon? Kelebihan dari apa? Dari hutang. Hutangnya aya tadi aya anu ngagolangkeun, ngahijikeun, eta kan sarua menggunakan uang dari investornya. Kemudian untung dibagi dileuwihan. Nah, itu walaupun lebih itu bukan termasuk riba yang diharamkan tadi. Ya, haramkan tadi. Nginjem oge ieu teh digolangkeun, nginjem duit we, ngan pas dibalikeun eta teh anu nginjem teh hidang sorangan, dileuwihan. Nah, kitu riba lain. Riba kelebihan kan haram teu? Teu kitu. Jadi anu kelebihan anu kitu mah teu haram. Nu kumaha Ustaz anu diharamkeun ku agama? Meminjamkan uang kemudian ada kelebihan akibat dari meminjam uang tersebut, maka itu disebut dengan riba. Dia mah murni weh nginjem duit 1 juta, berarti hutangna sabaraha? 1 juta. Kudu dibalikeun kudu nginjemkeun teh 1.200.000. Tah eta mah riba namanya. Jadi membayar dari kelebihan dari pokok hutang itu disebut riba dan hukumnya itu haram. Aing ridit Ustaz kumaha? Lain siga anu nungguan kieu itu. Tukang ridit atau tukang ngiriditkeun? Ngiridit Ustaz, tah ngiridit. Ngiridit orang anu ngiridit kan ngahutang. Hutang. Kemudian ketika dia sudah menghutang itu, harganya misalnya, ya harga HPT 3 juta misalnya. Terus dibayar nate dicicil, da teu aya artos cashna teh, dikreditkeun, kemudian dibayar untuk 10 bulan. Lamun harga pokoknya 3 juta bagi 10 bulan misalnya 300.000 sabulan. Tapi kan kudu aya untung cenah ieu teh. Maka dia menaikkan harganya. Jadi hitungan sekarang itu dia dari 3 juta karena untuk 1 bulan itu dikreditkan maka menjual dengan harga 3.600.000. Riba teu? Aya nu nganjuk pinjem teu? Naon? Bedakeun atuh. Nu nginjem jeung nu nganjuk. Aya nu nginjem nganjuk lain. Nganjuk naon? Nganjuk mayar. Ibu, ai pinjam itu sesuatu yang harus dikembalikan. Aya anu ngiridit kudu dibalikeun teu? Nah, apaan meuli? Anu ngiridit mah meuli, nah meuli kudu dibalikeun. Nya, bedanya. Mohon pada dicicil bentenana teh. Tapi kan akadna anu ieu mah nginjem duit 3 juta terus dibalikeun HP, kudu dibalikeun ka manehanana teh 3.600.000. Nu ieu mah ngiridit meuli ti manehanana harga HP nu asalna 3 juta dijual 3.600.000. Kudu dibalikeun deui? Henteu, kudu naon atuh? Aya nu ngiridit mah da meuli, lain kudu dibalikeun tapi kudu bayar. Kadinya nya kartosnya. Jadi sederhana mah kieu. Allahu yarham Ustaz Sodikin mah istasikeunna. Riba mah kelebihan dari hutang. Sedangkan kredit mah kelebihan harga. Jadi nambahan harga mah meunang, nu teu meunang mah nambahan hutang. Ya, mohon hutang 3 juta jadi ditambahkan jadi 3.200.000 atau menang hutangnya sakitu ai nambahan harga mah terjadi masalah, apalagi dikredit dengan perhitungan apabila misalnya dalam 10 bulan itu duit 3 juta teh digolangkeun bisa aya untung leuwih ti sakitu, itu diperbolehkan ya. Ngeredit atau napi cash itu yang membedakan.
Atau Ustaz cenah aya dua harga dalam satu transaksi barang? Henteu, akadna mah hiji. Ya teh, ya hargana mun cash 3 juta. Lamun di kredit 3 juta genep ratus. Terus saya dibeli rek meuli nu mana? Rek kredit rek cash. Atuh. Ya mah ngalamun oke kredit teh ya, Bu. Abi mah rek meuli cash, nya sok bayar 3 juta. Beres 3 jutanya. Abi mah teu boga 3 juta mah. Rek kredit teh nya sok 3 juta genep ratus. Sabaraha lain 10 bulan. Bagi 3 misalna teh 3 genep dibagi 10 300 genep 10 sabulan. Nah, akadna sabaraha hiji? Hiji we. Nu hiji mah akad meulina 3 juta genep ratus sabab kredit. Nu hiji mah akadna 3 juta sabab cash. Henteu jadi dua akad atuh. Lamun cash sakieu, lamun kredit sakieu henteu. Da memang cashna hiji. Rek anu mana tergantung pembelian. Disebut nate nyata naon broker mami bahasa kapungkur mah kredit. Nah, eta teh namina teh riba. Tanamina teh nu riba mah anu tina hutang. Entak eta ngahutang pinjem duit atawa meuli. Kredit mah di mana-mana ge meuli. Ustaz cenah aya siga leasing gitu, motor atau rumah atau mobil. Cenah nyebatkeun riba, tergantung akadna apa. Akad urang teh meuli mobil atawa nginjem duit keur meuli mobil. Ulah? Nya nganjuk mobil. Nganjuk mobilna teh meuli mobil atawa nginjem duit keur meuli mobil. Hah? Naon buktosna? Aya leasing, aya pihak ketiga yang membayarkan uang tersebut. Nah, temenan atuh Ustaz jadi pihak ketiga membayarkan orang yang mengkredit boleh, tapi akadnya yang riba yang tidak boleh mah gitu. Karena ribanya apa? Dia bukan bertransaksi jual beli mobil, iya mah nginjemkeun duit seharga mobil. Nah, eta yang membedakan. Kenapa? Karena perusahaan juga cari aman kan, mun macet, terus lamun misalnya teu mayar jeung sajabana. Nah, ini juga yang harus dibedakan. Mangga, Mak. Mohon. Ari eta mah kan berhubungan dengan kredit tos nyatos. Aya mah berhubungan dengan tukang warung gitu nya. Kan anu menyana anjuk heula gitu nya. Mohon. Ari harga normal harga seksual misalnya 10.000 misalnya kemarin ada menganyuk buka Ramayana gitu kan. Kumaha ya teh kami dilakukan misalkan tapi sepakat gitu antawis pedagang sareng penganyuk. Jadi ya pelakunya Bu, pelaku korbannya ya tadi. Jadi kalau misalnya sudah sepakat di awal, ada kesepakatan harga akadnya berbeda harganya, tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah, tidak apa-apa. Ya, anu teh kenging mah ngajual harga cash terus we ujug-ujug dihitung kredit engke hargana tanpa ada kesepakatan akad. Tama bisa jadi menambahkan hutang riba teh. Disepakati teh awalna mohon mayarna 2 tahunan. Ada yang butuh karpet, silakan cari karpetnya di mana. Oh, iya. Cuman saya ngambil keuntungan 30% dari harga itu. Oh, iya. Bisa dicicil sampai 5 kali itu boleh nggak? Oh iya boleh, tama ada teknis nama ukur meulikeun barang sesuai dengan kebutuhanna, bisa dipangmeulikeun ke urang. Nah, akan lebih baik mah akadna urang nu meuli karpetna itu yang ditunjuk gitunya. Nah, nanti setelah itu dia membeli kepada saya karena karpet ini beli dari saya gitu. Dan urang mah sok bung ribet, kaditu we meuli sorangan. Walaupun demikian tidak jadi masalahnya karena memang pada dasarnya kita yang mempunyai uang modal itu mah hanya teknis pembelian saja supaya barangnya sesuai dengan kebutuhan. Nah, sekarang berarti akadnya beda deui. Nu ieu mah meuli karpet emang meulikeun karpet, da duit nu itu
aya nama akadna beda deui. Manehna aya nama nu meuli karpet ka anu geus dipangmeulikeun karpet ku manehanana. Kebaliknya. Sekali lagi, orang ini mau beli karpet, tidak punya uang, ngiridit ka dieu sok saya rah anu boga modalna nya sok, tapi karpetna saya rek milih atuh piraku teu sesuai. Sok atuh pilih sorangan ta ieu uangna pangmeulikeun karpetna. Saya anu meuli karpet. Anjeun mah mangmeulikeun karpet. Pangmeulikeun karpetna dipikayangna teh. Ta ieu karpetna, mangga caranya sok ayeuna karpet ieu rek dijual ku saya, tapi dicicil ka anjeun di leuwihan sekitar 30% hargana karena dikredit 6 bulan. Nah, aya nama nu mangmeulikeun karpet, aya nama akad baru meuli karpet secara kredit kanu dipangmeulikeun karpet. Nya gitu tak eta mah butitin mah mangmeulikeun karpet nya mohon kumaha we atuh nya ngarerewa ibu-ibu mah kumaha we tah tos karpet da kapeser maka butitin itu sekarang akan membeli karpet secara kredit ka ibu nya kadua mah mangmeulikeun karpet wakalah mewakilkan suatu pembelian kayaknya maksudnya anu paling pokok mah sana secara ridho dan tidak melanggar syariat. Dari akad di sana akad langsung kita ya abi adalah nanti akadna bisa kita nangkeun di warung barangna tah gitu nya mangga eta mah akad itu tidak ditentukan. Itu berdasarkan uruf. Jadi kebiasaan setempat kalau sudah jadi kebiasaan itu sah. Urang misalnya teh teu kedal oge tapi dibikeun teu. Nah eta teu naon. Riweuh lamun di warung meser abi bala-bala hiji ditambi cengek. Pangaos Rp1.000. Tadi mah abi tutung we meureun masak. Tos we kasihkeun artosna nin ieu nya. Sah itu juga akan karena adatnya sudah sah untuk pembelian itu. Beda ketika pembelian yang sifatnya lebih besar, meuli imah piraku siga. Tapi kalau itu adatnya sudah seperti itu tetap sah. Ya. Ya. Jadi emas juga pada prinsipnya itu adalah komoditas, barang. Jadi dia beli emas sebagai barang. Terus dijual deui nya teu naon, da karpet ge bisa dijual deui. Ngan cenah lamun manehanana ngan ukur yuk lamun secara administratifnya dia mengkreditnya. Kalau tidak ada kesepakatan dengan anu ngreditkeun tidak boleh dijual sampai lunas, maka dia boleh mengkredit, boleh menjual. Tapi kalau ada kesepakatan tidak boleh dijual sampai sebelum lunas. Nah, itu berarti dia terikat, tidak boleh. Tong dugikeun ngan asta eta mah senada lolobana mah rek nginjem duit ngan anu nginjemkeun emas sieun riba nginjemkeun duit anu nu nginjem oge da ku barang nu sanes mah jatuh hargana aya emas mah relatif tidak terlalu besar rugina ngahelah ta niatna lamun ngahelah niat alasan hungkul rek minjem duit tapi nu ieu nginjemkeun duit ku emas nu ieu mau nginjem duit tadi bere duit mah tapi emas dibere tapi bisa kene dipake deui tah gitu. Jadi pacarasanana ieu teh rek meuli emas hayang meuli emas atawa hayang nginjem duit itu cing biasana anu meuli emas nya kitunya nu meuli emas mah aya misalna teh tapi lamun nu butuh duit nah eta kudu dipisahkeun teh urang oge nya keur naon cek istilahna da cek istilahna kieu lamun hayang boga emas tapi teu boga cash eta teh geus kabayang keur mayarna tapi lamun anu niatna nginjem ngredit emas teh ku sabab butuh duit ataupun tanya cek istilahna mah ieu ge keur sapopoe ge hese ieu hayang make emas eta mentak urang kedah
harap tite supaya transaksinya tidak menjadi permasalahan kemudian. Walaupun secara akad, secara dohir itu tidak jadi masalah, tapi tetap Allah Maha tahu terhadap niat ulah ngejadikeun helah alasan. Tata sekitar di nabas bab masalah riba nya, oh aya keneh mohon enggak. Pasian 2 juta abi balanya nyari. Saat terjadi ada barang, terus transaksi, jadi si eta teh harus dilebihi dari harga itu kan. Eta mah sigana tukang karpet tadi. Sami tenan naon? Tenan eta mah wakalah, mewakilkan sebenarnya dia yang membeli barang untuk dibeli kepada ibu yang nanti akan mengkreditkan. Bukan. Entar kan dikembalikan uangnya, dilihat barangnya supaya terhindar dari helah teh. Dan memang ieu mah butuh HP, lain rek pinjem duit. Kalau ini kan kalau kita membeli barang, apakah ada batasan harga? Misalkan beli barang 50.000, kira-kira mesti dijual 100.000 atau 75.000? Apakah ada ketentuan? Ya. Ibu, jadi dalam masalah berdagang itu berkaitan dengan keuntungan sebenarnya tidak ada batasan. Ya, ibu baheula meuli barang antik misalnya dengan ukur 10.000, 50 tahun kemudian rek dijual 50.000, harganya teh 50 juta. Sabab unik, sabab memang langka jang sejaman. Tidak ada batasan selama dua belah pihak ridho. Yang harus diperhatikan itu tidak boleh merusak harga pasar. Eta seorang sote, tidak boleh harga orang kampung disamakan dengan harga orang kota. Maksudnya teh ulang ngarusak harga pasar. Mun leuwih tong leuwih teuing, mun kurang tong kurang teuing, eta. Ya, jadi eta di dia saberapa ngawasna? Di dia mah 10.000. Di dia tuh gejret 2.000. Nah, teh ngarusak harga pasar. Kumaha dogna? Ya. Oh, tenang naon lah sakedik namanya. Lama masih wajar, masih dapat dimengerti. Dan itu adalah marketing, dan itu juga hak pilihan orang yang membeli. Mohon nu penting man tong disebutkeun ngajual endog hayam anu kaluar anak gajah tah. Eta nya Bu. Bagi kariba kadinya heulanya kariba. Seueur geuningan tukang ngredit dia. Nah, aya tadi mah riba teh jelasnya. Jadi kelebihan dari pinjaman itu disebut dengan riba. Dari hutang, pinjaman hutang itu disebut dengan riba. Dan orang nu ngaribakeun meminjamkan, kemudian dia ingin mengharapkan untung dari meminjamkannya, maka itu riba. Enak ya Bu? Ayeuna mah teu nginjemkeun, teu mere hutang ayeuna mah mere. Ya. Mere memberi pada orang lain tapi hayang dibere leuwih. Sanes da bati mah ayana di Icagale nya. Ieu mah mere hadiah supaya dibere leuwih. Mengharap lebihnya tapi teu kedal gitu. Teu kedaman ukur teu daek indit we geus dibere. Boleh tidak seperti itu? Sanes nganjukeun memberi misalnya teh Ustad ieu aya sakaliknya mudah-mudahan wae senanya engke uwi deui ka resekna. Nya ibu teh pasian gadonan teh masak ibu teh nya masak misalna teh semur masak semur teh di belah ditu seungit semur ieu mah semur naon
semur jengkol itu mah semur daging. Orang mere semur jengkol sugan weh. Tukeran balikan jadi jeung semur daging. Menang tuh gitu. Nya kenging tuh. Kenging. Berharap itu boleh. Jadi sesuganan mah Eta mah kan tekedal. Iya mah nyarita langsung. Ya aya semur jengkol, menikang seseungit semur dagingna. Ya mana wewe orang siri rawasan, kayak gitu. Moal nyebutkeun cek semur daging teh. Keheula tong ka kadinya. Tong kadinya. Cek anu semur daging teh cenah. Rugi urang atuh, urang mah daging eta mah jengkol cenah. Nah, boleh tidak seperti itu? Boleh. Dosa tuh? Tuh, tuh. Nah, boleh tidak? Boleh. Dosa tuh? Tuh, dibere tuh? Tuh. Tengwakan aja jadi nyalakan. Bu, puntennya ai mere mah itu mere mah teu dipentakan lah kesadaran yang memberi, tapi mere deui mah juga sama, itu hak orang yang diberi, rek mere deui atawa henteu. Jadi ulah nyalakeun. Mohon segala nanya si semur jengkol teh tos tampi sekedap wah ya geus aya sekedap mah geus bungah we sekedap ya mah jadi ya semur jengkol semur daging pang diantosan we datang si ibu nu di pasian semur nu masak semur daging teh nya ieu cenah piringna supados yeuh terus bersih terus herang lecir naonan ya sudah piringna supados teu repot engke kedang deui salahnya. Oh bieu satunya nya mohon ukuran da teu menta mun menta dibere nya alhamdulillah teu dibere teu meunang maksa. Mun teu ngomong teu dibere tong nyalakeun batu. Nyalakeun batu. Nah, jadi jadi inti nama kieu boleh tidak kita memberi kepada orang lain hadiah, pemberian atau apapun, tapi untuk mengharapkan dikasih lebih. Boleh? Boleh tidak? Boleh. Ta eta teh ngaranna teh riba oge. Riba. Jadi matak para ulama ar-riba kismani, riba itu ada dua, al-halalu wal haramu, riba yang halal dan riba yang haram. Riba yang haram itu adalah kelebihan dari hutang seseorang yang harus dikembalikan, sedangkan riba yang halal itu kelebihan dari pemberian orang kepada kita. Ya. Jadi misalnya tadi dipasihan semur jengkol dibalikin ku semur daging kan lebih teh boleh tidak diterima? Boleh. Tenang naon. Tenang naon, da wajar manusia mahnya berharap diberi lebih, tenang naon. Tenang naon. Jadi ibu teh eta anu rumasa deke ya Allah ya Robi abi osok. Nah, kayaknya jadi boleh? Boleh. Ayo patarosan Ustaz, lamun menang cenanya atuh teu ikhlas merena. Ya. Kalau dia memberi sesuatu mengharapkan diberi lebih dan itu diperbolehkan, atau kalau seperti itu tidak ikhlas. Betul, tidak ikhlas. Ini mah pemberian biasa tanpa ada pengharapan pemberian pahala dari Allah. Maka hibah hadiah ini tidak disebut dengan sodako.
Nu menang pahala mah sodako, hadiah mah tidak. Adanya karena sukanya orang mere hayang dibere leuwih deui menang atuh teu ikhlas da urang mah lain rek ngarepkeun pahala ti Allah, urang mah rek mere we ngarepkeun ti anjeun. Boleh, itu diperbolehkan. Kata para ulama itu diperbolehkan dan tidak berdosa. Tidak berdosa, tetapi kalau sudah berkaitan dengan sedekah atau zakat yang memang diniatkan mengharapkan dari Allah Subhanahu wa taala pahalanya, maka tidak boleh kita mengharapkan pamrih dari orang lain. Adugekeun ka disebatkeun, lamun niatna mere teh karena Allah, la nuridu minkum jazaan wala syukuron. Kami tidak mengharapkan balasan atau ucapan terima kasih pun kami tidak mengharapkan, karena yang kami harapkan itu adalah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, atas kapisanya. Nah, atas nama. Jadi nama sok mun mereh yang dibere leuwih sok teu nanaon. Atuh ustad berenang jadi goreng si eta mah mere teh yang dibere leuwih nya teu nanaon. Da cantang tuh goreng bisa jadi justru iwatimar rahmatullah ini salah satu bentuk tawassul, bentuk wasilah silih berbuat kebaikan. Model kieu Bu, puntennya ibu misalnya teh jelema beunghar nya abi jelema nah biasanya nyeri hate dibalikeun mah ibu jelema miskin. Nah abi teh jelema miskin masak goreng sampe, mun sampe teh amanya aya nu beunghar bisa meuli goreng sampe, bisa malahan mah jeung singkong keju sagala, malahan mah order GoFood juga boleh. Bener. Nah tapi urang teh hayang mere sagala, salah teu? Henteu kan, jeung anu beunghar oge nalika dibere teh lain ku sampe-sampena teuing atuh da bisa meuli, tapi ini menerima sebaikan dari sesama. Tah anu miskin mere sampe kanu beunghar eta teh cantang tuh ikhlas karena Allah, bisa jadi sugan we tadinya dianterkeun sampe balik balik misting nya teu nanaon tak kitu oge. Itu adalah bentuk kebaikan. Da cantang tuh anu leuwih hargana leuwih mahana keur urang mah, keur anu jelema teu aya, keur orang-orang yang berada mah itu teh tidak lebih berharga, matak itu lebih baik berikan. Terus misalnya teh goreng sampeuna teu beukieun, dibikeun ka batur, misalnya teh jadi masalah. Dan nu penting mah roti geus meunang. Ya kayaknya gitunya diperbolehkan seorang karyawan bawahan kepada dunungan mere mengharapkan sugan we engke THR ditambahan, itu adalah bentuk muamalah yang baik silih bere teh. Dan itu disebut dengan hibah atau hadiah. Ya lamun mere misalnya tehnya ka masjid, harta yang diwakafkan, berarti yang diharapkan adalah pahala dari Allah. Lamun urang samemeh maot misalnya teh, ye imah nu ieu eukeur teteh, ye imah nu ieu eukeur aa, jadi pahala mah. Jadi pahala mah. Sekali deui nya, sekali deui. Budak teh dua samemeh urang maot teh, tah ye imah ieu keur teteh, tah imah ieu keur ra'a, tah jewang seperti gitunya. Jadi pahala tuh. Lah? Ulah? Pahala tinu naon? Nah, mata nu dibedakan itu ini sedekah atau hibah atau hadiah. Kalau hadiah pemberian biasa yang memang mengharapkannya itu adalah dari balasan sesama manusia, maka tidak ada kaitan apapun dengan pahala, termasuk sampai mengharapkan sesuatu kembalian yang lebih
dari yang kita berikan, tidak jadi masalah. Nah, jadi kitunya dibayar tak hibah ka budak mah tong ngaharepkeun sarua jeung mikeun keur wakaf, keur masjid, keur madrasah, keur SD IT nya, keur naon deui, keur kegiatan keagamaan dan sebagainya itu beda. Mere mah mere we teu naon teu jadi masalah. Mere ka kabogo kudu aya pahalaan ti Allah. Bedanya jeung mere jeung istri mah nya, ada istri mah terus ku Allah diganjar. Itu jadi nafkah, jadi infak nilainya itu sedekah. Ya mah mere ka kabogo jadi pahala teu? Mere kabogo teh nya pasihan kembang mawar sa ieu. Cedok. Cek kabogona teh abi mah teu beuki kembang. Memang resep atahna we. Ceukina teh wios teu ditampi ge pahalana mah tos aya di Allah. Aduh. Meninggalna. Teu aya bu teh kakaitan jeung Allah mere nu kitu mah. Tapi bu mere kusabab aya nu miskin, gelandangan, hoyong pahalana ti Allah dibere. Sanajan teu resepeun ge pahalana mah tetep aya. Dan niatna urang mah sodako ka Allah, lain ngaharepkeun ti eta. Maka iwatimar rahimakumullah, ade kudu apik teh kitunya. Nah, ini riba yang diperbolehkan. Riba yang diperbolehkan itu ada ini mengharapkan kelebihan dari pemberian kita. Yang diharamkan itu mengharapkan atau mencari kelebihan dari pinjaman yang kita berikan, dari hutang yang kita berikan. Nah, maka di ayat selanjutnya kata Allah Subhanahu wa taala, nah, wa ma ataitum min riba liyarbu fi amwalinas fala yarbu indallah. Ta, geus we anu urusanana hayang leuwih ti manusia mah da moal aya baritunganna jeung Allah. Tapi wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudhaifun. Dan siapa yang memberikan karena berniat zakat atau sedekah karena Allah Subhanahu wa taala, merekalah yang akan dilipat gandakan balasannya. Balasannya tak. Ya makan jelas kaitanana ieu mah hoyong pahala ti Allah, dan itu yang akan dijanjikan oleh Allah dilipat gandakan, bukan lebih lagi, dilipat gandakan. Dilipat gandakan bi asri amsaliha 10 kali lipat, atapi dugikeun ka 700 kali lipat, bahkan ada yang sampai tidak terbatas Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu hitungan al-mudhifun itu pengertiannya orang yang berzakat, orang yang bersedekah, orang yang berwakaf, maka akan dilipat gandakan oleh Allah baik secara kuantitas seperti tadi. Misalnya ieu teh wakaf kanggo pembangunan SD teh misalnya 1 juta. Nah, kalau misalnya secara kuantitas, maka pahalanya itu kalau 10 kali lipat sama dengan ketika berinfak 10 juta. Begitu kan tadi. Tapi nu kadua oge, pengertian mudhifun itu dilipat gandakan perasaannya, keberkahannya, kenikmatannya. Jadi merekna masa kitu, tapi ku merekna teh karasa berlipat ganda. Rada tenang hati, rada bunga, teu hariwang dengan tanggungan harta karena sudah disalurkan pada jalan yang diridhoi Allah. Itulah yang disebut dengan ulaika humul mudhifun. Nah, iwatimar rahmakumullah. Jadi insyaallah-nya mudah-mudahan orang bisa mendudukan bahwa pemberian itu belum tentu riba yang diharamkan. Ada pemberian riba yang diperbolehkan, walaupun tidak ada kaitan pahala, tapi juga tidak berdosa, tidak berdosa seperti itu. Nah, ada khususan di surah Al-Mudaththir, Rasul dilarang wala tamnun tastaksir. Kalau untuk Nabi, jangan engkau memberi dengan mengharapkan lebih, tapi itu kata para ulama itu adalah kekhususan bagi Nabi, sedangkan kita diperbolehkan walaupun tidak ada pahala tapi tetap tidak berdosa. Tak itu nama Bu, sok nama silih bereannya. Mudah-mudahan bisa lebih lebih pikanya.
walaupun juga belum tentu mendapatkan yang lebih. Nah itu watimun mangga beri patarosan serta candi pungkas. Ngambil perumahan, kredit. Tadinya di awal kredit itu diperbolehkan kalau akadnya sesuai dengan syariah. Kebanyakan menggunakan pihak ketiga disebut nanti leasing, pihak pembayar. Akibatnya transaksinya itu bukan kredit bumi, tapi nginjem duit ke meuli bumi. Urang mayaran naon? Mayaran hutang. Akibat meuli bumi bukan membayaran cicilan beli rumah. Maka kalau ibu mau mengkredit rumah, lihat dulu ini KPR-nya itu sistem transaksinya seperti apa. Kalau misalnya jika tadi dengan sistem pembayaran, akadnya sekarang, akadnya riba atau tidak dari pokok pinjaman atau misalnya secara mudorobah atau qardulasan. Sederhana nama kalau mau kredit cari yang syariah lah. Insya Allah lebih menyelamatkan KPR-nya syariah. Berarti kalau misalkan dalam KPR, nah yang tidak melibatkan, kalau kendaraan kan leasing ya udah jelas. Nah kalau yang tidak melibatkan leasing langsung dari bank itunya itu berarti boleh ya? Kalau akadnya jelas bahwa dia jual beli dengan harga sakitu, bukan dia memberikan pinjaman. Jadi walaupun dari pemilik mobil itu juga kalau akadnya peminjaman uang itu bisa jadi riba. Kalau menjual secara kredit, nah itu tidak jadi masalah. Nah kalau zakat, Oh ya. kalau zakat misalkan untuk perdagangan ya masuk tijarah, nah itu apa kena nisab, Oh iya. kena waktu, Iya. atau gimana? Ya. Jadi zakat untuk perdagangan itu tidak ada nisab dan tidak ada haul. Berapapun modalnya ada hitungan zakatnya dan tidak harus menunggu 1 tahun sehingga harus mengeluarkan zakat. Dari modal atau dari keuntungan? Dari modal. Dari modal. Dari modal. Meskipun modalnya itu dapat pinjam. Nya itu mah konsekuensi. Nya. Terus mas kasarnya oke tukang jualan cimol ke sama harus zakat atau gimana? Nya dan tukang cimol ge dagang. Jadi bukan karena cimolnya tapi karena dagangnya gitu. Wi 2,5%. teka kuping. Kita tekan ngambil barang dari orang lain, kita udah jaga, kita ngejual lagi, kita baru zakat. Oh iya. Jadi kita ngambil barang dari orang lain, kemudian kita yang menjualkan. Itu tergantung tadi, eta teh meuli keur ngamodalan atawa mangjualkeun. Nanti berbeda di penentuan harganya. Kalau misalnya kita wakalah menjual sesuai dengan harga dari pemilik, itu tidak ada kewajiban zakat karena kita menjualkan jasa. Nah, mangjualkeun. Jadi broker no? Broker? Nah, gitu. Broker. Namanya dropship dan sebagainya. Tapi kalau misalnya kita itu ngambil barang kemudian dijual, harganya tergantung kita yang menjual, bebas. Maka itu wajib zakat. Tapi Ustaz da bayarna kemen payu tetep eta ge sarua ngamoda ngan dibayarna belakangan. Eta nu ngabedakeun teh. 2,5%. Sama 2,5% jual beli. Mau Bu? Oh, atas. Atau mau yang uing? Oh, nya bari buka. Mohon. Cekapnya? Oh, nya. Pamit aya deui insyaallah orang pungkas. Mohon. Punten nu kasuhun ampun kata dae insyaallah ke orang lanjutkeun deui. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.